Nah, pedah naon anjing bisa pasea kunyuk. Heuh, nyarekan we meureunan pamajikanna ulaheun. Itu pasea. Heueuh. Wis sia deui aing kuat pasea. Oh, sok ayeuna. Anjing sia bagong. Sok. Ini parah nih. Rongsok, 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 rongsok. Rongsok, Cuk, cuk, rongsok. cuk, cuk. Diuk, diuk. Naon kunyuk? Diuk lah ya, diuk, diuk. Ka dieu diuk. Ngajedog lah ya, ka dieu. Bisnis naon atuh kayak anjing ngeder ya aduh. Bisnis ieu mah aya nu arek ngajual rongsok beusi 2 ton. Arek. Anjing loba teuing ken. Heueuh, lumayan atuh. Bener ya teh. Bener. Ih. Sok ayeuna harga beusi sabaraha? 2000. Heueuh sok. Erek moal dibawa. Heuh, tungguan, tungguan, tungguan. Aing rek mau mobil oh. Heueuh sok. Siap, siap. Tungguan ku aing. Ieu mah euy untung gede aing dibawa loba 2 ton. Ieu meureun aing peuting mimpi bobogohan jeung nini teh. Hah, teu sia-sia ieu mah aing. Mangarujak dogan itu salah ya bapak meni asa haridang-haridang ting haus aduh. Mending meuli, Pak. Meuli panas kieu duh. Mending ngalah ka si balong. Eueuh nu naik mah. Si Oding ka mana nya? Aduh, aing geus ieu rongsok. Yo, mobil ka mana ke mobil? Aya aing mah naik naon? Duh, kebeneran urang rek mau rongsok, Bang. Rongsok di mana, Ket? Rongsok tuh itu jauh, nang kuduna mobil. Lah, sia masuk kagawean, Ket, gerebet aing mah najis. Nang ngagawean kumaha bener aing mah duit ayeuna. Sok heula minta heula aing mah. Sabaraha? Karep teuing kumaha sia? Sabaraha asing puguh? Lah, karep teuing aing kumaha maneh? Tah yo 200 tuh nya. Bener, Cuk. Oh, nah marokan aing bohong. Sal bantuan atuh ya karunya. Tuh nama tuh, Nang? Ya. Nah bisa buat tulungan aing. Siap, siap. Aing gitu pameran, nah. Nasi ucup ieu menang rongsok loba kitu si Ket meni nyewa mobil aing geus 200.000. Berarti si Ket beusi hungkul ieu. Mandap, mandap. Kalebak. Terus. Mantap. Oh. Si Kehet yang ngidar ka dieu ieu. Nanti pakai rongsok ini. Oh. Terus banget Ka mana kata kok, Ket? Kumaha teuing si Ucup ngamuk ieu jalmana teu balik. Hah, apa sih mah? Nah, di mana Ucup? Santai dia, kok, kok, kok. Kok. Nah, itu dulu. Cing, coba si Ucup geus mau mobil ya. Ding, Eh, mana Ket rongsok teh? Lain Cup ieu mah. Ieu teh rongsok mah aya, ngan heueuh hese nyaritakeunna Cup. Nah, hese kumaha Ket tinggal carita. Heueuh lah hese pokona mah. Pagis pugu ieu lain rosok na ge geus dibawa ku aing ayeuna. Geus mau mobil tuh aing. Heueuh, rongsok mah aya ngan heueuh. Kumaha nya Cup? Duh. Sing balik sia kunyuk ulah menye-menye, aing geus mau mobil tuh kunyuk. Lain menye-menye Cup, heuh itu teh jalmana kalah ka paresea, piring ge haliber sia mah. Jeung pamajikanna paresea. Parasea kumaha kehed? Heuh beusi anu 2 ton teh moal jadi dijual da pamajikanna ngadat. Terus aing kumaha itu mau mobil kehed? Heuh pan aing ge tadi ngomong ulah waka. Nah sia kumaha kunyuk? Teu hayang nyawa aing malah tanggung jawab kehed sia teh. Nah aing tanggung jawab di belah manana sia Ucup? Heuh sia tanggung jawab kehed, aing geus nyewa mobil tuh kehed ka watere 200.000. Coba aing keur ngeder kehed nepi ka eureun heula ka watere da aing jeung mobil aing gara-gara sia tak kunyuk tanggung jawab aing teh yang nyawa lah. Heuh aing kudu tanggung jawab di belah manana pan aing ge geus usaha ngan teu hasil. Sia, oding ku aing lamun dijeger kunyuk, kunyuk Nah, sia. dijeger kumaha sia tuh? Sia kunyuk tah anjing jadi tanggung jawab kunyuk lah. Heuh tanggung jawab naon aing? Heuh sia aing nyewa mobil gantian ku sia kunyuk 200.000 aing. Nah mana atuh Ucup na kumaha sia ieu? Tah si kunyuk tah lah. Anjing. Kumaha di mana rongsokna? Aing. Heuh si beusina teh teu jadi dijual Bang, nu 2 ton teh. Nah pang kumaha? Heuh pas kalah ka paresea jeung pamajikanna piring jeung gelas mah haliber Bang. Tah, di sia we nama aing pasienna goblok. Heuh, Cup aing ge balik we wayahna atuh geus we. Sia ka aing. Atuh Bang, nu 200.000 kumaha eta? Cih, nah 200.000 eta mah geus mayar sia ka aing. Aing mah mawa beusi meureun ti ditu ka dieu anggar bensin sing teu mawa beusi aing mah anggar balik deui bensin. Teu wae aing mah balik. Eh ka mana ieu, Pak? Balik sal paninganan teh tulus ada beusina eueuh. Nah, pedahan anjing bisa pasea kunyuk. Heuh, nyarekan we meureunan pamajikanna ulaheun. Itu pasea. Heueuh. Wis sia jeung aing kuat pasea. Heuh, sok ayeuna Anjing sia bagong. Sok. Da aing ge lain teu berusaha merjuangkeun sia aing ge. Aing mah teu hayang nyaho pokona mah sia kudu ganti rugi aing geus tekor. Ganti rugi ti mana aing? Ieu ge aya. Ieu. Aya 100 ngan mah aing. Heuh deui Jual mah sabu. sakodo teuing. Ah, kadon kedekeun lah. Lah, aing ke diamuk atuh na. Siapa yang dicekes goblok? Eh, sia ku aing dicekes balik. Dikeun goblok. Alah, aing Anjing. Keur mah duit 100-100 na. Aduh, aing kumaha tuh ieu? Teh gara-gara si Oni kita kora 100 keur mah rongsok teu meunang. Ah, goblok teh. Rongsok, rongsok setan. Mang Jack. Keur meuli naon Mang Jack? Ini beli bakso ikan. Meuli moal? Mang gocengin, Mang. Aduh gocengan. Ai sugan teh lain anu ieu ieu teh Laris Jaya, Teo Laris Jaya. Laris Jaya, ya di mana? Heula atuh aing heula. Budak mah cicing pandeuri kitu teh. Oh, aya bakso sapian oge eta mah ini. Bodas. Mang Jack sabaraha? Anjing nganyiwit sekali. Tah, Mang Jack 5 ribuan. Heeh. Mang Jack 5 ribuan, urang 5 ribuan cil bayar. Ya, naon ieu? Nah, jadi kudu aing nu mayar si kunyuk.